Macetna patali marga di Sababerhala Lowok di Sukabumi ngalantarankan latnan bus anu bakal asup ka terminal kota Sukabumi. Kukituna eta halte ngabalukarkeun mang ratus-ratus warga anu mudik ngagegekan terminal tipe A. Sarta kapaksa pasesedek nalika asup kana bus dume kasieunan teu kaagehan tempat diuk. Nyakos kitu gegekna panumpang anu pasesedek turta silih surungkeun nalika asup kana bus di terminal tipe A kota Sukabumi. Eta panumpang kapaksa parebut sieun teu kaagehan tempat diuk lantaran elatna bus satu tas ngarandapan macet nalika rek balik deui ka terminal kota Sukabumi. Warga nu boga karep baralik deui ka imahna sewang-sewangan satu tas mudik ka lembur ngagegekan terminal kota Sukabumi anu karereanana ngajug-jug ka kota Jakarta. Eta warga ngeceskeun ngada go bus di eta terminal ti isuk-isuk mula. Sakumna warga ukur bisa pasrah alatan elatna datang bus atur taleah ngada gomang jam-jam di terminal. Mau ke mana kah? Dari Dres, Pak. Dari mana kah? Dari Cianjur. Oh, Cianjur. Iya, Cianjur Selatan. Oh, pulang mudik atau gimana? Oh, udah habis pulang mudik. Oh, pulang mudik. Mau ke Kalideres, Pak. Nunggu dari jam berapa? Nunggu dari jam 10. Jam 10? Iya. Tapi bisnya ada nggak? Bisnya ada. Pertama, belum. Terus ini dapat lagi dua kali lagi, penuh lagi, Pak. Oh, gitu. Sejeroning itu, Kepala Terminal Tipe A Kota Sukabumi, Yuki Rahmat Yunus, ngebrehkeun. Sebagian panumpang anu boga karep miang ka Jakarta kapaksa ngada golila alatan macet. Najan kitu antukna panumpang bisa diladenan, sarta miang nganggunakeun armada anu disayagakeun ku pihakna. Untuk penumpang dan arus balik sekitar kenaikan 70% dari hari-hari kemarin. Hari kemarin kita perkirakan 40%, sekarang sekitar 70%. Untuk jurusannya seperti Kalideres, jurusan apalagi Lebak Bulus sama Garut Tanjung Priuk. Dina H plus 5 lebaran, 7.000 panumpang miang kamang pirang kota ngagunakeun 250 armada bus. Samemehna dina poe Sabtu nu anyar kaliwat, 5.200 panumpang miang kamang pirang kota di Sakulea Jawa Barat. Eta jumlah nu sakitu teh naik 70% batan sataun katomperna keun. Budi Setiawan, Bandung TV.